ونصلي ونسلم على خير الأنام سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني هو قولي يا فتاه يا عليم يا فتاه يا مبين قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِكُمْ يَتَفَكَّرُونَ وَقَالَ نَبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ إِنَّ نِكَاهُ سُنَّتِي فَمَن رَّغِبَ عَن سُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ على الْآيَة Kahatur anu Hormat, Pangresa al mukarrom para alim ulama, para kiai Bini sepuh kasepuhan Tokoh masyarakat desa Purwasari Numana Alhamdulillah biasa sumping kersana al mukarrom pakai haji Zainal Mutakin Miwah kasepuhan Abah Haji Uju Anu kujisimkuin kuning Hormat, Kersana jajaran aparatur pemerintah desa Purwasari miwah Jajaran aparatur pemerintah Desa Cipicung oge unsur lembaga Desa Purwasari anu sami hadir dina enjing ayeuna Tika BPD LPM ibu-ibu kader bapak RT RW oge bapak Linmas anu nuju tugas anu kujisim kuring dipihormat wabil khusus anu kujisim kuring dipihormat ka sana dua keluarga jembar keluarga calon panganten pambegat keluarga Bapak Haji Herman Almarhum Miwah Ibu Hajah Dia Salaku Sepuhna Saderek Jojo Jainuddin ti Desa Cipicung Oge keluarga calon pengantin istri keluarga Bapak Dodo Miwah Ibu Awit Sepuhna Neng Nepila di Desa Purwasari Bapak Ibu hadirin pini sepuka sepuhan pamuda pamudi sadayana anu berbahagia anu mugia dimuliakanku Allah subhanahu Wa ta'ala amin ya Allah ya rob amin langkung tipayun tekendt disimkuring sejak umaaja kasadaana dina wangkit anu berbahagia ia Hai urang sangis-ami senantiasa manjatkan puji kali syukur kehairat Allah subhanahu wa ta'ala kalian kudut sarang irodatna mantena parantos masihan mengmpirang-pirang kenikmatan ke urang Sadayana Di antawisna nikmat Iman nikmat Islam ogen okay, nikmat sehatwala afiat sehingga Dina enjing ayena urang sadaya tiasa kempel naium tiasa patepung lawung paamprokk jonghok tiasa silatura Rohim diraraga tasa kurbi nikmah Walmat tunnika numana Insya Allah sakedapde urang baris nyak sean akad pertikahan antawis neng nepila sareng Ajojojeuddin numana tadi kalau Kanguuku urang sarenajojo tetospara te ruguh ra rasaaan tiwangi tetos engal enggal hoyong di akadan oke itu nama nggak disimkuring wakil sempuna mual bad ngoreken mangga ajakedap de ditikahkan sarang pun anak Atuh tekakakan tun salat niwah kalau jengan mugia salamina tetap dicurah limpahken kajunjungan urang Sadayana Kersana Habibana Wanabianyana Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam Kakak keluargagina para sahabatna ka binta biatna turka urang Sadayana salahku umatna pamugi urangkenging sappatuzma timmanna diumil akhir amin ya Allah ya robbal amin Bapak miwah Ibu hadirin Sadayana anuku jisim kuring di pihormat tipayun jisim kuring Nedawidi Ogehapun tennak kumawantung ngadek Cumarios dipayunen para wargi Sadayana tayasanes jisimkuring katunjuk laku kaunjang lampakalalayan asmana Bapak Dodo 56 Salaku sempuuhna neng ne pila, kangge ngadugiken, e, seren tampi Atanapi panampian, e, calon panganen pamegat, pang Dina injing Ayena. At tipayun, tang Tosna, Gisimkuring Salku Sohibulbet, selaku tuan rumah, Se ngaaturken haturan wilujeng sumping, Wiluujeng linggih, kasadaya para tamu undangan, anu caketna, anu tebihna,wabbil khusus, ka keluarga Jembar calon panganten pameget keluarga Bapak Haji Herman almarhum miwah Ibu Haji dia oge sadaya rombongan anu seja ngiring uh, ngadedil doa ka sana uh, saderek Jojo Nudin sakali di Jisim Kuring ngahaturkan wilujeng uh, sumping wilujeng linggi hapun tenak manawi di dia yasimkuring tangtosna Di panampmpiana sererpisan kakiranganbuktos manawi Katingalikusadayyana tempat anusaki samporetna palawargi ditampmpi di tengah jalan ngalihan ayahanuka bagian korsi hapun tenah anusa ageng- agenggna At tuanganten anu baris disayugiikan kap Sadayana tangtosna tidak tebihtina keutamiannedaka maklum anus ageng-agengna. kalau Bapak miwah Ibu hadirin Sadayana anu salahajengna disimkuring seja ngaturkenhun Kahiji disimkuring Haurken Nuhun kakarana utusan Annu mana di luluguan kukersana Bapak Lurah Kaliwon miwah Bapak mantriupan anu Man Alhamdulillah paranto buktosna, keluargi, tiasa nalaksana ken tugasna kaen Adina kalancaranbukktosna Ajojo sarang sadday keluarga tiasa air di tengah-tengah orang Sadayana hatunukadu ngahaturkenuhhun yaa panitia numamanatikawi awal dugi karena intina dinten Ayuna parantos tiasa tihat manawi seja ngaluangkan waktuna seja uh, berpartisipasi manawi tanagina emu tanana Dina pelaksanaan akaltika sehingga uh, Alhamdulillahwi uh, kegiatan Dina anjing aina tiasa dilaksanakan Atuh piniseppu hadirin saydayana ku hal kesebat disimkuring tertiasa ngawaler nonrupi kasayyan pamugi tiasa ditampiiku Allah subhanahu wa ta ta'ala oge dicat jantan amal ibadah amin ya Allah ya robbal amin Anu salajengnah disimkuring sejak ngawaler nonrupi tadi cariyosan anu parantos didugiken kukersana utusan di palih kaller kukersana kesepuhan anu mana perantos jelas perntos eces jentos, Ha, hartos non rupi pamaksa dan anak anu kahiji e, saurna seja e, seja ngahaturkan salam silaturahmi kuki atau di di dia kalau yang ditampi silaturahmina ku rasa pino kekeluargaan lajeng keakraban pamugi atau jalaran ngalangkungan tina akan pertingkahan antawis neng nepila sarang aja jo iya Tiasa ngaraketken nganyaketken nambih duduluran, utamina antawis dua keluarga jembar atau umumna antawis urang sadayana anu hadir, nyaeta wargi di desa Cipicung, sareng desa Purasari. Oge tiasa nyanda keberkahantinana sil rohhmi, tiasa manjeken yswana, berkah rizkina jmba rizkina kanggo ibadah ke ka Allah Subhanahu wa ta'ala. wartawan Anus salajenah intina nyaeta badai nyrahkan masrahken ajojo kanggo diakatikahken sarangpun anak kuki tunna atau jisimkuringkalalayan di aulalan kumus Alhamdulillahhirobbil alamin issimkuring nampijojojauddin Kage diakatikahken sarangpun anak nyatan neg ne pila tiluhur sauap -sa rambut tihandap sai bas dampal diampmpi sau tuh na Pemugi atau arannjena duaaan, wartawan tosna dina enjing auna kenging jodoh anu pastikenging jodoh anu mashat manfaat dunya rawa ahirt Anu salajengna atina sagala acat candakana soksa nos tadi ayat cariyosan hente tiasa mantu naon-naon atanapi tejinjing te canking tebuguh tebawa neng hapun tena did die disinkuring oge keluarga tetiasa nabohongan mewi sarehna ba ibu ti palih kaler sakittu angkari bungnaku barang bantunan, simkuring nampi naon rui binki sana mudah-mudahan atau binkisan anu tiasa dipasikan kajisimkuring oge keluarga utamikapun anak tiasajantan kasayyan Sidqko hajiyah oge tiasajantan tali asih kangge pun anak khususnya Dina ngaun rumah tagi Bapak miwah Ibu hadirin Sadayyana anuukujisimkuing dipehormat anu salajengnah atau an E, kalah penting nah dis singkuring di dia salahku sempuna jena kesempatan anu berbahagia yhun keada pidoa tipe rugiana atau kangpun anak 22 anu badde ngawangun rumah tanggi mudah-mudahan Anjena tiasa ngaun rumah tanggi anak anu harmonis anu sejahtera anu bahagia anu sakinah mawadah warhmah salah jengnah atau Anjena tiasa di peparinan Rizki kumarupken Putra dan Oge putri anusholeh sholehah Anu soleh ngabaktos ke kedua orang tuana berguna pike Nusa bangsa sarang agaman amin ya Allah ya robbal amin manawi eta pengintan intitinana acara panampian calon pananten pamegat Dina Enjing Aina sakkaide kallayan Dina kabingahan disimkuring nampi cap Jojouddin kanggo diakatikah ke sarang putra putri Abdi nyata pila Oge nampijannten bagianti keluarga Abdi di die leh manawi eta nutiasa ka pihatur, hatur nuhun tina perato sana nahapunten tinasa muda ka kirangan , bile tupi ku wa hedayah wassalamualaikum warohmatullahi wabarakatuh.